sebab di militer. Watakna kan luar biasa, tidak pernah mau mundur. Sudah teruji Prabowo mah, pantang mundur jangan mah. Apapun yang terjadi, memantak naik lagi tak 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 istimewa. Emang istimewa. Keun eta hanya pembacaan kuari. Ndek ka mana urang terserah. Dek milih atuh ayeuna mah kitu Jokowi berarti mentah kos gitulah. Keadaannya mentah, sangat mentah, lain mentah, sangat mentah. Jeung urang boga presiden potongan gitu kan teresep. Atuh hareunya keur carita potongan baheula. Oh, tapi lamun Prabowo waduh seremnya hese kaseuri pan. Seakan-akan di dalamnya tersimpan sesuatu. Wih. Geus mah urusan kos kitu mah tapi keur carita ieu, tetapi sing hade. Ieu kan sebuah negara. Sebuah negara maju mundur terletak pada RI 1. Lamun eta kitu Jokowi dikendalikan 150% ku Amerika, deuk kumaha ka dituna urang. Sementara Prabowo makan geus jelas-jelas mah didukung ku Yordan. Yordan eta salah satu presiden anu tidak pernah mencium Amerika. Berarti kan di jerona geus cah urang. Wah, iya, berarti kan mulai moncong geus disiapkeun moncong berarti kan. Eta pembacaan politik karena. Jadi urang deuleu ka ditu uratna, nu ieu dukungan Amerika, nu ieu dukungan Jordan, kadinya ulah deuleu jelemana heulana. Tuh, eta politik kan. Ngaranna mulai tah, rada muringkak kelek heula tah. Karena kelek doang ya.